Ngaturkeun nuhun ah. Wilujeng tepang deui sareng seri ieu anu salajengna Kampung Cepot nya, mugi we lestari. Akang mah seolah-olah ngelestarikeun budaya Sunda we nya jang. Kade dipencet like, share, and subscribe. Kade subscribe mah gratis nya, tanpa bayar mencet subscribe nya. Ngan sateuacan lalajo akang kade aya pantrang-pantrangan anu ulah dilaksanakeun. Samemeh lalajo akang teh kade ulah obeh ku cai ngagola, ulah gagaro ku parut di hiangan, ulah dahar make sendok tembok, ulah ngalinting bulu kelek mun hayang wudu, ulah ngorong ku tutup limun. Kadinya sok ah ayo der wilujeng nonton. Mapai jalan satapak ngayugjug ka hiji lembur, henteu karasa capena sabab aing naik ojek. Dia Isabella memeh Isya magrib heula. Cing cangkeling beungeut aing jiga ucing, blos ka kolong beungeut aing jiga bagong. Di Indonesia terdapat candi-candi, diantaranya Candi Borobudur dan Candi Mendut. Ternyata sudah 5 bulan yang lalu telah ditemukan candi-candi, tepatnya di daerah Sunda, yaitu Candi Hakam, Candi Bere, Candi Bayar, jeung Candi Dagor. Ya ampun, ya. Ya. Aya berita duka euy. Telah berpulang ke rahmatullah saudara duka yang berkediaman di rumah duka. Duka geus ini duka acan. Dan namina ge berita duka, duka benar duka henteu. Ya. Tah ayeuna mah berita kapapaitan. Ya, isuk-isuk dahar jeung sayur paria, beurang jeung supan paria, peuting jeung tumis paria. Jadi pahit euy. Heuh, aduh ampun. Ya, dulur, ya. Heeh. Come here, come here. Ayo, ayo. Aya nyawa di Kang. Ka dieu sih. Nya. What is your name? My name is Agus Rohman. Heeh. Mana mau main bahasa Inggris we sia mah. Diajar sakedik-kedik man. Cing ari buah bahasa Arabna naon buah? Alpukat. Asa eueuh teh mah dina kamusna. Ari samak bahasa Arabna Al-ketib. Ari kalender bahasa Arabna Almanak. Ari parabot dapur bahasa Arabna Aluminium. Ngaco ibu. Heeh. Ari bahasa Jepang apal? Tiasa ari bahasa Jepang. Cing ari nu reuneuh renang bahasa Jepang naon nu reuneuh keur renang? Kukira kura-kura. Ari naik motor bahasa Jepangna Suzuki kunaiki. Heeh, tapi bener euy. Heeh, teu cereuk mah. Iya. Cing aing rek tarucing ka maneh. Nyawan Kang. Kaleng naon nu dipikasieun? Kulan. Kaleng naon nu dipikasieun? Sok sia jawab. Kaleng naon nu dipikasieun? Kaleng Kongguan. Lain. Kaleng Mas Brand. Lain. Kaleng naon Kang? Kaleng kahan maung. Heeh, si Akang bisa aja. Kaca naon nu pangberatna sia? Kaca spion. Lain. Kaca nako. Lain. Kaca naon? Ya kacalikan gajah. Si Akang gelona bener. Ucing ngising muru naon sia? Nya muru ka WC. Lain. Muru ka toilet. Lain. Naon atuh Kang? Taluk. Taluk. Ucing ngising teh nyaeta muru kungkung. Ah, beki jeung kitu sagala nya. Kumaha misahkeunana gajah gede jeung gajah leutik sia? Nya kudu digiringkeun we ku urang sana ka kebon. Lain. Nah kumaha? Misahkeunana gajah gede jeung gajah leutik teh nyaeta diayak leguk sia. Masihna hukut akang sia. Nya. Heeh. Kang wing teh hayang gawe tukang geus lila geus nganggur urang teh terdampak ku corona. Oh maneh teh keur nganggur. Wing teh jadi pejabat ayeuna teh Kang. Naon pejabat? Penganggur Jawa Barat. Aya lowongan kerja. Ayeuna teh PT Berak teh nyaeta bagian lapanganana ngabutuhkeun tenaga kerja. Gajihna sabaraha? Gajihna 60 juta per minggu. Ari tugasna nyedotan lumpur lapindo ku sedotan es. Ah sia Kang mah gelo. PT Abon Tangerang ngabutuhkeun gawe gajihna 40 juta per minggu. Naon tugasna? Tugasna teh ngagebugan bujur sapi supaya jadi abon sia. Iya. Tah DPU Dinas Pekerjaan Umum ngabutuhkeun gawe sabaraha gajihna? 20 juta per minggu. Ari tugasna jadi polisi tidur di ditu di Pantura. Ah sia Kang mah gelo. Oh, ampun pisan nya. Heuh. Cing urang diajar jeung aing ah. Diajar naon Kang? Diajar. Urang diajar bahasa-bahasa lamun tina aa, lamun tina ii, lamun tina uu, lamun tina oo, lamun tina e geus weh. Heeh. Model kumaha? Boleh bahasa A. Bahasa saya dagang salak mapai-mapai jalan jajahan. Aya randa anyar nawar ngadahar ngasaan salak. Wah mang salakna gahang wayahna mang calanaan. Ah siapa mamanya jorang nu kitu. Oh. Iya. Oh kitu nya Kang wingi bisa tuh. Cisok model kumaha? Tadi mah tina A ayeuna mah tina I. Cisok. Si dinding sirik cirigis nyiwit birit ipin ipis mimin. Mimin ngiciwis ki ih diding diibrik tiris nyidik nyidik ih girinyih mimin nyilikitik simis. Heeh. Ayeuna akangeun tina naon? Akangeun tina U. Tina U. Heeh. Model kumaha? Model kieu. Subuh-subuh tuturubun ngurus sumur burung nyuruput udud kuntung bruk ngudupruk murungkut nyuuh tulung-tulung tur buncunur huntu muruluk udud nyunut muruku sunu. Kitu nya Kang. Heeh. Ayeuna maneheun. Berarti A I U O ayeuna. Wingan. Geus sok. Aah bojo ala-ala nyarawa hoyong dodol korong. Momot nyelongkrong nyokot botol aah colohok. Boro-boro nyokot dodol momot nolol-nolol botol. Heuh halus. Ayeuna si akangeun. Heeh. Ayeuna si akang eun e. Eleh-eleh neng emeh kesrek. Rek hees gegetret. Eten eleh det nengkep kelek emeh emeh teterejel eten seseret emeh leweh ge merejel. Oh pisan. Ya. Bisaan akang. Sok maneheun sia tina e. Tina e. E. Cece weureupeuyeuh beuteung cece geuneuk jeung beureum. Cece bebetan jeung heuheujeun euleuh-euleuh beungeut geunteul. Cece reupeureum eureuleuh-eureuleuh cece euleuh beuheung. Heeh, halus. Heeh. Tah kitu nya. Iya. Kade ah supados ieu channel Kampung Cepot teh. Nyaeta supados di like, di share and subscribe. Ya di Kampung Cepot ulah gali deui ya. Nya haturkeun nuhun ka nu parantos gabung oge ka nu acan gabung mangga diantos, diantos komenna nya. Nya kade komenna ulah nu pedas-pedas abdi menuju gaduh mah ieu teh bisi kasarang mah ya abdi pedas-pedas mah. Heeh, aduh ampun deuleu. Kade ulah hilap di Kampung Cepot ah nuhun nya. Ya.